ditutup ku aing sorga jeung neraka. Moal aya nu ka sorga, moal aya nu ka neraka. Bedakeun ka Gusti Allah. Ambau teh si ngomong. Nah, ieu lamun diserap ku nu bodoh kan bahaya. Bahasa wali Allah anu kudu dicairkeun ku urang loba pisan bahasa-bahasa kutub anu dina wiridan ge kan kudu digurukeun. Ya tamki saya tamki saya matos kita ya batos saya besar besar. Nah, eta kan teu kaharti bahasa naon? Kudu digurukeun. Ieu bahasa saha? Dukumaha? Seperti bahasa-bahasa anu tadi. Lamun urang nyaritakeun bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir, ieu kan bahasa lain lalagan. Modal dina tariqah heulaan siki apa heulaan tangkal? Coba begitu Kanjeng Nabi Adam turun ke alam dunia, ieu teh kan aya tatangkalan. Eta tatangkalan buah apa heulaan? Heulaan siki buah apa heulaan tangkal? Heulaan siki, apaan siki teh ditangkal? Heulaan tangkal atuh moal aya tangkal jalan mun eueuh siki. Atuh heulaan siki, atuh pan siki teh ditangkal. Heulaan tangkal atuh pan tangkal teh meureunan nanti siki, datang ka kiamat moal angeus. Urusanna naon eta mah? Urusan siki adalah roh urang, urusan tangkal adalah awak urang. Jadi berarti bahasa wali mah aya siki di jero awak. Moal aya di mamana ge dengan bahasa ada biji di dalam pohon. Moal aya. Masa siki di jero pohon aya ge siki di jero kadu. Eta mah aya. Ari siki di jero, nah atawa siki di jero calana. Jelas. Eta mah mah diteruskeun asu aing geus. Sama ngareres jasa ye pikiranana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring hanya sekadar macakeun silsilah bahagia aya masyayikh masyayikhul qadiriyah masyayikh naksabandiyah masyayikh turuk di dieu halal hadir. Perlu diketahui Syekh Syumi adalah ketua tarekat sadunia, ya nyana mah sering kapanggih ngimpi jeung Kanjeng Nabi. Perlu dikanyahokeun nu mantak henteu kudu terlalu di perhatikan hukuman, penting dulu wajah nabai. Nu saat ia dilimpahkan ke Habib Lutfi yang jadi ketua tarekat lain nasional tapi sedunia. Sebelumnya ia maka bahagia. Ayah keanehan, nyana dek balik balon jumah kan di dia. Dek baliknya nang sampai bandara. Sekula ke Pak Haji Agus, coba Habib Syumi telepon supaya hadir di haul. Coba enggis datang ke bandara. Makanya nak balik dari tadi lamun lain ditakut Tuhan Syekh Abdul Qadir mal bisa. Syekh Habib Umar lamun lain dicolek ku Tuhan Syekh Abdul Qadir mal bisa. Jekula masa pira kula tu Habib lain kiai lain.